Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Baraya Sunda di mana bae ayana. Keur naraha nyaneh. Ngarangah bae hayo. Ngaharulang bae. Ngabejaan ieu kuring mah. Tareh tahun baru. Ngos loba acara naon-naon. Tahun baru ayeuna mah. Kalau bang doa tawasulan, ngadoroh. Kalau bang doa kareling. Mending ge mun aya duit mah yeuh daripada meuli mercon. Micenan duit teu puguh. Komo brang breng brong musik mah gandeng. Matak menit kana hulu. Mending meuli beas, papatungan beas. Siapkeun entog nu gede, hayam nu badag, pencit, ngaliwet. Komo lamun aya mah daging embe be 10 kilo disate ngaliwet babarengan. Botram disebutna. Tah tahun baru mah acara mah mending keneh madang pokona mah. Madang nyaneh mending madang tahun baruan mah. Nges pokona mah lah. Kudu loba eling ayeuna mah. Ngadoa bae jeung madang nu penting mah.